kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang hente nganggur, hente sholat duhur kana nikmat kupur, akhirat malapur jadi hente syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, kana ibadah parentahan dilanggar. Poho sholat asar capetos ti pasar, akibatna di akhirat nakasasar. Datang waktu maghrib kagok aya Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib, ngobrol gosip aib setan jadi karib, akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya dangdang jangan gaya, antung calik nonton TV gas biasa, nutun luge aya sare teka rasa, ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu, ulah nurut nafsu ibadah sing husu, zikir lila amal hade ulah ragu. Imam Ahmad wal ali wal ashabi mukon wahada, wal ami wal ashabi mukon wahada. Lamun datang subuh alasana tunduh, gawe sibuk pake ujang ripu, hirup loba ngeluh hente sholat subuh, di akhirat jadi tambah leuwih ripu. Datang waktu zuhur kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang hente nganggur, hente sholat duhur kana nikmat kupur, akhirat malapur jadi hente syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, kana ibadah parentahan dilanggar. Poho sholat asar capetos ti pasar, akibatna di akhirat nakasasar. Datang waktu maghrib kagok aya Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib,
Ngobrol gosip aib, setan jadi karib. Akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya, dangdang jangan gaya. Antung calik nonton TV gas biasa. Nutun luge ayah sare teka rasa. Ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu. Ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu. Ulah nurut nafsu ibadah sing khusyuk. Zikir lila amal hade ulah ragu. Imam Ahmad wal ali wal ashabi mukun wahada wal ami wal ashabi mukun wahada. Lamun datang subuh alasana tunduh. Gawe sibuk pake ujang ripu. Hirup lobang ngeluh henteu sholat subuh. Di akhirat jadi tambah leuwih ripu. Datang waktu zuhur, kesang masih ngucur. Digawe ngagedur, mangpang henteu nganggur. Henteu sholat duhur, kana nikmat kupur. Akhirat malapur, jadi henteu syukur. Lamun datang azan lain tambah sadar. Karena ibadah parentahan dilanggar. Poho sholat asar capek tos di pasar. Akibatna di akhirat nakasasar. Datang waktu maghrib, kagok ayah Persib. Kasenggolan galip, sugan alus nasib. Ngobrol gosip aib, setan jadi karib. Akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya, dangdang jangan gaya. Antung calik nonton TV gas biasa. Nutun luge ayah sare teka rasa. Ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu. Ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu. Ulah nurut nafsu ibadah sing khusyuk. Zikir lila amal hade ulah ragu. Imam Ahmad wal ali wal ashabi
Gawena sibuk pake ujang ripu, hirup loba ngeluh henteu salat subuh. Di akhirat jadi tambah leuwih ripu. Datang waktu zuhur, kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang henteu nganggur. Henteu salat duhur kana nikmat kupur, akhirat mah lapur jadi henteu syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, kana ibadah parentahan dilanggar. Poho salat asar capek tos ti pasar, akibatna di akhirat kasasar. Datang waktu maghrib, kagok aya Persib, kasenggolan galip, sugan alus nasib. Ngobrol gosip aib, setan jadi karib, akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya, dangdang jeung ngagaya, anteng calik nonton TV geus biasa. Nu tunduh ge aya sare teu karasa, ngimpina ge kalah jadi kana neraka. Salat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkeun sawaktu adab pasti nunggu. Ulah nurut nafsu ibadah sing khusyuk, zikir lillah amal hade ulah ragu. Imam Ahmad wal ali wal ashabi maqan wahada, wal ami wal ashabi maqan wahada. Lamun datang subuh alasana tunduh, gawena sibuk pake ujang ripu, hirup loba ngeluh henteu salat subuh. Di akhirat jadi tambah leuwih ripu. Datang waktu zuhur, kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang henteu nganggur. Henteu salat duhur kana nikmat kupur, akhirat mah lapur jadi henteu syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, kana ibadah parentahan dilanggar. Poho salat asar capek tos ti pasar, akibatna di akhirat
asar. Datang waktu maghrib kagok ayah Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib, ngobrol gosip aib setan jadi karib, akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya dangdang jengah gaya, anteng calik nonton TV gas biasa, nutun luge ayah sare teka rasa, ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu, ulah nurut nafsu ibadah sing khusyuk, zikir lila amal hade ulah ragu. Imam al-Ahmad wal ali wal ashabi mawqan wahada, wal ami wal ashabi mawqan wahada. Lamun datang subuh alasana tunduh, gawe sibuk pake ujang ripuh, hirup lobang ngeluh henteu sholat subuh, di akhirat jadi tambah leuwih ripuh. Datang waktu zuhur kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang henteu nganggur, henteu sholat duhur kana nikmat kupur, akhirat malapur jadi henteu syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, karena ibadah parentahan dilanggar, poho sholat asar capek tos di pasar, akibatna di akhiratna kasasar. Datang waktu maghrib kagok ayah Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib, ngobrol gosip aib setan jadi karib, akhirna jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya dangdang jengah gaya, anteng calik nonton TV gas biasa, nutun luge ayah sare teka rasa, ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu,
ulah nurut nafsu ibadah sing khusuk zikir lila amal hade ulah ragu Imam Ahmad wal ali wal ashabi mungkon wahada wal ami wal ashabi mungkon wahada lamun datang subuh alasana tunduh gawe nasibuk pake ujang ripu hirup lobang aluh hente salat subuh di akhirat jadi tambah leuwih ripu datang waktu zuhur kesang masih ngucur digawe ngagedur mangpang hente nganggur hente salat zuhur kana nikmat kupur akhirat malapur jadi hente syukur lamun datang asar lain tambah sadar karena ibadah perintahan dilanggar poho salat asar capek tos di pasar akibatna di akhirat nakasasar datang waktu maghrib kagok ayah persib kasenggolan galip sugan alus nasib ngobrol gosip aib setan jadi karib akhirna jadi tinggalan salat maghrib datang waktu isya dangdang jeung gaya anteng calik nonton TV geus biasa nutun luge aya sare teka rasa ngimpi nage kalah jadi kana neraka salat 5 waktu ulah sampai buntu ninggalkeun sawaktu ada pasti nunggu ulah nurut nafsu ibadah sing khusuk zikir lila amal hade ulah ragu Imam Ahmad wal ali wal ashabi mungkon wahada wal ami wal ashabi mungkon wahada lamun datang subuh alasana tunduh gawe nasibuk pake ujang ripu hirup lobang aluh hente salat subuh di akhirat jadi tambah leuwih ripu datang waktu zuhur kesang masih ngucur digawe ngagedur
datang asal lain tambah sadar, karena ibadah perintahan dilanggar. Poho sholat asar capek tos di pasar, akibatnya di akhirat kasasar. Datang waktu maghrib kagok ayah Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib, ngobrol gosip aib setan jadi karib, akhirnya jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya dangdang jengah gaya, antung calik nonton TV gas biasa, nutun luge ayah sare teka rasa, ngimpi nage kalah jadi kanaraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu, ulah nurut nafsu ibadah sing husu, zikir lila amal hade ulah ragu. Imam al-Ahmad wal ali wal ashabi mukun wahada, wal ami wal ashabi mukun wahada. Lamun datang subuh alasana tunduh, gawe sibuk pake ujang ripu, hirup lobang ngeluh henteu sholat subuh, di akhirat jadi tambah leuwih ripu. Datang waktu zuhur kesang masih ngucur, digawe ngagedur mangpang henteu nganggur, henteu sholat duhur kana nikmat kupur, akhirat malapur jadi henteu syukur. Lamun datang asar lain tambah sadar, karena ibadah perintahan dilanggar. Poho sholat asar capek tos di pasar, akibatnya di akhirat kasasar. Datang waktu maghrib kagok ayah Persib, kasenggolan galip sugan alus nasib, ngobrol gosip aib setan jadi karib, akhirnya jadi tinggalan sholat maghrib. Datang waktu isya dangdang jengah gaya, antung calik nonton TV gas biasa, nutun luge ayah
karasa ngimpi nage kalah jadi neraka. Sholat 5 waktu ulah sampai buntu, ninggalkan sewaktu ada pasti nunggu. Ulah nurut nafsu ibadah sing khusyuk, zikir lillah